neangan pi panyakiteun, neangan pi panyakiteun. Aturan Pak Haji Dodi di dulu jangan ngopingkan mapai jalan satapak ngajuk-juk kahiji lembur tekarasa capena sabab ayah najan awak rancucut tepaduli kajenteri anu penting mah asal nepi ka tempat anu dituju rek ngalongo mawara bodas nu moal lilakala sugan tea moal gagal kembang gesaya nu boga balik teh asa hoream lempang ge asa ngalayan dekat sawah tianggana ibu abang tegapi tetadina lamun bakal nyeri hati orang tersudi teing pikiran pipanya kita pikiran tipanya dirim yang akan kehatur Pak Haji Dodi mamar bodasa hiji lembut dekat rasa capena sabab ayah di teang hujan angin dodar gelap taya pisan kerniuhan sanajan awak rancucut tepaduli kajeng teuing nyangakeun Pak Dodi anu penting asa ngalayan tianggana tekapikin tetadina lamun bakal nyeri hati orang kesudi teuing neangan di panyakiteun neangan di panyakiteun mikiran pipanya kita, mikiran pipanya kita.